Kemarin cerita tentang orang ataupun santri yang dipandang istimewa oleh gurunya karena hatinya tidak lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika salah seorang santri bertanya kepada gurunya, "Kenapa engkau memandang istimewa kepada orang tersebut?" Karena memang ketika diperintah, ceritanya santri-santrinya misalkan yang 10 orang itu diperintah untuk diberikan burung untuk dibunuh, tetapi dengan syarat membunuh burung tersebut harus tidak ada yang melihat, jangan ada yang melihat, jangan ada sampai yang melihat satu orang pun membunuh ataupun mencit karena eta burung. Akhirnya para santri yang 10 orang tersebut berpencar mencari tempat-tempat sunyi, mencari tempat-tempat kosong yang tidak ada manusia. Akhirnya kembali lagi setelah yang 9 orang tersebut membunuh burung, burungnya itu sudah mati, sudah disembelih, diasongkeun ka guruna, mangga ieu tos diparencit. Tapi ada satu orang yang tidak berani menyembelih burung tersebut. Nah, kenapa? Ditanya oleh gurunya, "Kenapa kamu tidak menyembelih burung tersebut?" Nah, santri tersebut menjawab, gimana jawabannya? Karena tidak ada tempat yang kosong, yang tidak ada yang melihat. Semua tempat itu meskipun tidak dilihat oleh manusia, tetapi Allah tetap ada. Jadi teu aya tempat di alam dunia ieu bade tempat kosong, bade tempat nu mana wae anu lepas tina paningalina Gusti Allah. Makanya dia tidak berani mencit karena eta burung. Akhirnya orang tersebut atau santri tersebut mendapat hak istimewa oleh gurunya. Karena apa? Karena tidak melupakan Tuhan. Cerita kedua kemarin bagaimana? Ta'alukna ataupun bergantungnya ataupun ngahubungna hate murid kanu janten guru. Dugikeun ka guruna pupus, namatkeun kitab eta murid di kuburan guruna, bari nyebatkeun ngadoa ka guruna radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah tinggal bendung, mudah-mudahan Allah ngaridoan ka Gusti ka guru. Nuju jarah kitu di makam guruna menjawab dengan ada suara hatib. Suara hatib itu SD hatib, suara anu aya suara tapi teu aya rupaan. Di dalam kuburan itu memunculkan suara. Nyata suara guruna, kumaha ngajawabna? Wa angkum. Jawabanana jeung muga Allah oge ngaridoan ka anjeun murid gitu. Nah, itu artinya ta'alukna selalu cumantel hatena guru hatena murid kanu janten guru. Dugikeun ka pupus oge tiasa ayeuna berkomunikasi. Dugikeun ka sampai satu hari guru na teh teu ngawaler, ternyata guru na teu ngawaler teh nuju sibuk ruh guru na teh nuju sibuk ngabagikeun ganjaran eta aosan muridna anu selalu ngaoskeun kitab atau anu selalu ngaoskeun Quran atau napi kitab di kuburan guruna. Kartosnya nah gitu. Salajengna sing kabayang caritana. Ayeuna carita ke-7 ya. Sing kabayang carita ke-1, kedua, ketiga, keempat. Al-hikayatus sabiatu matak sing di Bandungan, sing konsentrasi ngaosna. Al-hikayatus sabiatu ari carita anu ka-7. Fi akibatil khianati eta tetep dina mertelakeun balukarna hianat. Fi akibatil khianati eta tetep dina mertelakeun balukarna khianat. Khianat itu tahu khianat gak? Sulaya karena janji, sulaya. Khianat itu berkhianat alias sulaya. Khianat menyata apa khianat? Apa akibat dari
seorang santri ketika khianat lisaihi ka guruna, seorang santri berkhianat, berani membohong, berani melukai di belakang kepada gurunya. Ini diceritakan pada hikayat ketujuh ini. Ruya diriwayatkan naon anna muridan saya kosna murid jalmi anu ngamaksad kawan Andri teu aya sanu teu aya tingali pilikan kawan amulin merecon nah ruwiya diriwayatkeun naon anna muridan saya kosna murid santri murid teh jalma anu keur ngamaksad tolaba eta nyuprih itu murid min saykhihi ti guruna itu murid seorang murid nyuprih neangan ilmu ti guruna ini belajar ka guruna ayu alima ngamaksad ayu alima kana yen ngawuruk itu syekh hu ka itu murid al ismal aqdoma kana ismul aqdom kana ismul aqdom teh hatosna nama anu agung nami Allah anu agung al isma teh itu nama al aqdom anu agung nami Allah anu agung janten kieu aya hiji murid naon cenah aya hiji murid anu hoyong belajar ismul aqdom nama-nama Allah ka hiji guru singga bayang urang contohkeun muridna misalkeun namina Fajar muridna namina naon saha Fajar teh sumping ayeuna nyumpingan seorang guru nu ahli ma'rifat ahli tauhid nu namina misalkeun Fikri namina naon Fikri Fajar eta teh hoyong guguru ka Fikri duikeun ka ditu angkat kana elep ka Cikalong dianterkeun ka di sumur disimpen di masjid di sumur. Nah eta Fajar berguru kana namina Kiai Mbah Fikri ya Mbah Fikri hoyong belajar Ismul Aqdom teh nama-nama Tuhan cara naon artina al-muhaimin hayang apaleun artina al-jabbar hoyong terang namina ayeuna al-malik al-qudus kan itu harus dijelaskan. Nah nu bisa ngajelaskeun satasik malaya teh aya deui wati Mbah Fikri karena udah dalam ilmunya udah dalam tijannya juga udah di luar kepala masih dalam kitab itu Mbah Fikri keistimewaannya maka Fajar itu berangkat kepada Mbah Fikri untuk hoyong belajar Ismul Aqdom. Selanjutnya Fa'ato kabayangnya Fa'ato maka maparin itu syekh Fa'ato maka maparin itu syekh saha syekh teh Mbah Fikri ka itu murid sa murid tadi Fajar syai'an kana hiji perkara Fa'ato maka mere itu syekh Mbah Fikri teh ka itu murid si Fajar syai'an kana hiji perkara mugoton anu ditutupan itu syekh lalu dengan keilmuan tingkat tinggi artinya Mbah Fikri tersebut memberikan sesuatu perkara anu ditutupan kieu tah ditutupan ku ieu ku
jika naon mystery box gitunya. Mun kurang mah saya simpelkeun di pasihan dus kosong, di jerona aya perkaraan, di jerona aya bendaan. Itu kan ilmu tinggi mah bisa ka hartiku arurang jelema nu awam. Nah, jadi eta bah pikri teh masihan kan pajar teh bah abdi hoyong belajar tentang Ismul A'dham, abdi hoyong belajar tentang nama-nama Tuhan dengan penjelasannya. Aku bah pikri teh oh gampang cenah kieu. Ieu we yeuh cenah yeuh. Dipakalah di pasihan dus ayeuna dus tertutupnya anu di jerona aya benda. Jadi aya di pasihan benda anu ditutupi dengan dus. Terus cek wakola jeung nyarios itu Syekh. Wakola jeung nyarios itu Syekh. Sa Bah Fikri lalu berkata saatos merekeun ayeuna benda nu ditutupan teh kudus misalkan nyarios we eta Bah Fikri teh. Wakola jeung nyarios itu Syekh. Ausilhu ila muridi. Ausilhu ila muridi. Ausil kudu nepikeun anjeun. Ausil kudu nepikeun anjeun kasih pajar nanya. Ausil kudu nepikeun anjeun kana itu Syekh. Kana itu Syekh. Ila muridi ka murid kuring. Ila muridi ka murid kuring. Bah Fikri teh pulanin tegas nama jang pulan. Pulanin tegas nama cep pulan. Nah, sambil masih ke misteri box eta cepik Mbah Fikri nya teh sopan ulah cep Mbah Fikri kapajar teh ye lamun hayang belajar mah ye we ieu anterkeun ieu benda dus ka murid kuring. Muridna teh nyaeta Kipulan. Contohna muridna teh pulan teh contohna Ceng Sunan. Jig anterkeun ieu ka Garut itu murid kuring nu geus jadi. Gitu boga duan murid nu geus jadi tirakatna. Nah di piwarang kalah di piwarang kitu nganterkeun eta nganterkeun benda si pajar teh pahoda teu ambil pusing pajar itu langsung karena taat kepada perintah seorang gurunya. Pahoda maka ngalap atau nyokot Sundana pahoda maka nyokot itu si murid pajar teh pahoda maka nyokot itu si murid kana itu Syekh. Kana itu Syekh. Suma patah cokot we nya bah bari dianterkeun ku abi ka Garut ka murid abah nyaeta namina Ceng Sunan. Gaduh padepokan sami di Garutna oge. Dianturkeun we anter kana elep deui. Ngan di tengah jalan ye eta pajar ye muridna Mbah. Suma patah tuluy mukakeun itu ayeuna murid suma patah tuluy mukakeun itu murid kana itu Syekh kana itu Syekh pitoriki di jalan nah ari pajar teh kalah dibuka eta dus teh eta perkara nu disumputkeun ku guru na piwarang kalitukeun teh ye ulah sampai di ayeuna dibuka di jalan kudu nepi ka guru ka murid nah ka Ceng Sunan kalah ku pajar teh kalah di kumaha dibuka di jalan teh keur dina elep teh da penasaran teh apa aja naon ieu si Mbah ngaren kieu make ulah kudu dibuka kudu ditepikeun ka muridna penasaran aing hayang apal nah kulantaran penasaran maka dibuka ku pajar teh liang doro karena supaya ia ningali itu si murid liang doro karena supaya ia ningali itu si murid makana perkara pihi tetap itu dina itu Syekh pihi tetap itu dina itu Syekh karena si pajar teh penasaran hoyong ningali eta benda nu aya dina kardus akhirnya dibuka ku si pajar teh tuh hianat pajar teh nya hianat pakhoroja maka keluar min huti ina itu Syekh tina dus nu bieu min hutina itu Syekh naon Rotun berit tikus maka ternyata keluar we tina dus eta teh keluar naon tikus kalah keluar berit cenah bikamalil goiti parojaa we nya parojaa tuluy balik ke itu si murid
Paroja'a tuluy balik itu si murid saha Pajar balik deui si murid teh simbah makalah naon ieu kelah beurit balik deui ka Cikalong si Pajar teh bikamalil goiti kalawan sampurna na amak bikamalil goiti kalawan sampurna na amak wah mani amak kacida eta saha teh bikamalil goiti kalawan sampurna na amak kacida si Pajar teh simbah kok ngajarkeun asma dong ismul a'dam tapi kalah ayeuna titah mere beurit balik deui we ka ditu ka Cikalong tah palamaroa maka dina samangsa ningali itu si murid palamaroa maka dina samangsa ningali hu ka itu murid palamaroa maka dina samangsa ningali hu ka itu murid saha asyaihu guruna tabassama maka mesem itu syekh terang mesem teh senyum bahasa Indonesia na mesem teh senyum sanes seuri tapi naon senyum sanes akan seperti itu guruna teh seurina teh tapi sanes kitu senyum sedikit gitu senyum manis tabassama maka mesem itu saha itu syekh pas datang kieu atuh nya pas datang si teh si Pajar teh ka Cikalong ka guruna ka Padepokan Mbah Fikri teh kieu we tadi nama meja teh si Mbah Fikri teh. Gitunya senyum saeutik kitu bari kikieuan tah. Maka waqala jeung nyarios itu Syekh. Ya ho inu kasih Pajar teh. Ya ho inu kenapa dia ho inu? Si Syekh langsung nyarios kasih Pajar teh. Nu balik deui dititah teu bener teu nepi kalah balik deui da dibuka teh kardusna beurit teh. Ya ho inu jalma nu hianat kasih Pajar teh ya ho inu jalmi anu hianat jalmi anu cidra nu hianat anu sulaya dititah ka Garut kalah balik deui ilam takun lamun terbukti anjeun aminan eta jalmi nu bisa dipercaya lamun anjeun teu bisa jadi jalma nu bisa dipercaya liparotin kana tikus liparotin kana naon tadi teh beurit liparotin kana beurit pakai patakunu maka barina kumaha bukti anjeun aminan eta nu bisa dipercaya lil ismil aqdomi kana ismul aqdom lil ismi kana ngaran al aqdomi nu agung ngaran Allah anu agung tuh maneh mah cacak di ayeuna dibere ayeuna beurit dititah nganterkeun ayeuna misteri box eta ka Garut pas dibuka beurit teu bisa ayeuna dipercaya kalah teu ka Garut padahal mah kuduna mah ka mana tuluikeun ka Garut komo maneh lamun dibere ilmu tentang ismul a'dom komo lamun maneh dibere tentang ilmu tentang ketuhanan dibere beurit dititah nganterkeun beurit ka Garut ge henteu nepi komo dibere ilmu moal we gitu cek Fikri teh jadi bendu si mbahna teh keheul ari bendu teh ka muridna sabab dititah teu parat dititah ka Garut kalah teu nepi kalah balik deui cacak dibere kepercayaan hanya diuji ku ayeuna ku beurit komo diberi kepercayaan anu mulia dibere ilmu duka ek di ayeuna diaji duka ek diamalkeun duka bisi ayeuna kalah hianatnya pahamna nah itulah kisah tentang khianatna seorang murid kanu janten guru tah ieu teh lain sagawayah ieu carita teh dicandak tina kitab Hikayat Sufiyah pirang-pirang hikayat ahli sufi halaman 127 kitab naon Hikayat Sufiyah hikayat para ahli sufi ahli tasawuf ahli jalmi nu tos marifat tos dugi ka Allah Subhanahu wa taala pan teu kanyahoan di jalan teh jol-jol aya beurit jol-jol sugan teh naon itu kan teu apaleun si murid teh nah itu adalah jebakan dari ahli marifat bim sarabim bisa jadi beurit langsung jadi beurit ternyata muridna tidak bisa dipercaya kalah tengah nepikeun ka guruna tengah nepikeun ka ditu ka mana ka Garut ka Cengsunan kalah balik deui nah maka
muridna teu lulusnya cilaka we eta murid teh teu jadi ayeuna dibere ilmu. Nah da kana beurit geus hianat kita nganepi garut komo dibere ismul a'dham bisi dipake teu caliwura bisi dipake teu bener ku pajar teh teu diamalkeun ilmuna karena teh. Nah jadi jangan sampai kita hianat. Jadi cerita ketujuh naon, jangan sampai kita hianat. Ini pernah dilakukannya oleh ayeuna tapi teu hianat nyontohan tah saya nganepikeun nyaeta ku Syekh Khalil Bangkalan Madura. Lamun hidup sok resep ziarah Wali Songo kantos ziarah Wali Songo mentas ayeuna jembatan Suramadu jembatan Surabaya Madura lanjut ke Pulau Madura. Di Pulau Madura itu ada namanya Kota Bangkalan. Di Kota Bangkalan ada masjid besar dan di sana ada makbaroh namanya Syekh Khalil Saikhona Khalil Bangkalan Madura. Dulu ketika ayeuna tahun 1926 atau sebelumnya itu Syekh Khalil Bangkalan Madura menitipkan itek ason itek sareng ayeuna tasbih dititipkeun ka muridna nyaeta As'ad Kyai As'ad Samsul Arifin anu mukim di Situbondo Jawa Timur. As'ad anjeun pasihkeun ku anjeun cek Syekh Khalil Bangkalan Madura pasihkeun ku anjeun ieu itek sareng tasbih ka saha ka murid kuring nu geus mukim di Jombang namina Kyai Haji Hasyim As'ari pendiri Nahdlatul Ulama. Encan didirikeun Nahdlatul Ulama isarahna teh pas ek ngadirikeun teh nyaeta di pasihan naon ayeuna tongkat sareng tasbih. Ieu tongkat jeung tasbih jig tepikeun ka ditu ka Jombang ka Kyai Haji Hasyim As'ari. Akhirna angkat Kyai As'ad Samsul Arifin ayeuna nyampaikeun tasbih sareng naon ieu tidinya isarah langsung kaimpenkeun ku Kyai Hasyim As'ari langsung we didinya ngumpulkeun para ulama kebangkitan para ulama teh berdiri we ayeuna Nahdlatul Tujar anu kadieuna mah ngaranna Nahdlatul Ulama kebangkitan para ulama. Paham teh? Nah itu berarti Kyai As'ad Samsul Arifin pendiri Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Situbondo Jawa Timur itu berarti teu khianat eta mah sae alias amanah maka ayeuna masyhur di Situbondo santrina ribuan ayeuna diteraskeun ku Ibrahim Azami teras Afifuddin Kyai Haji Afifuddin Muhajir pesantrenna sangat besar bahkan tingkatan aja sampai universitas aya di pesantrenangan Islam Mahad Ali disebutna itu kabarokahan anjeunna hibah kanu janten guruna nyaeta Syekh Bangkalan Madura bari amanah teu hianat. Pahamnya? Nah, jangan sampai khianat gitu. Dititah misalkan pangdugikeun ku guruna teh ka ieu pangdugikeun ieu ka alumni, contoh ieu pangdugikeun ieu kalah teu didugikeun nah kade eta teh aya akibatna. Nya, tapi kudu didugikeun contoh silpi ini nitip ieu nya engke pangdugikeun ka guru silpi. Eta teh kedah didugikeun. Ieu titipkeun ieu ka orang tua silpi. Eta teh kedah didugikeun. Ulah hianat jadi santrinya itu bisi aya balukar nah cilaka jika si santri anu terjadi jadi murid sufi nah cilaka duniana cilaka akhirat. Jadi lamun jadi santri kudu ayeuna amanah ketika dipiwarang ku guru menyampaikan sesuatu itu harus disampaikan kepada tujuannya. Al hikayatu tsaminatu kabayangnya itu eta cerita ke-7 salajengna al hikayatu tsaminatu ari carita anu kadalapan al hikayatu tsaminatu ari carita anu kadalapan Riyadoti eta tetep dina martelakeun riyadhah teh hartosna latihan tirakat tulis Riyadoti eta tetep dina martelakeun riyadhah teh naon latihan atawa tirakat ingda tolabil ilmi dina nalika nyupri ilmu ingda tolabil ilmi dina nalika nyupri ilmu. Pasal selanjutnya tadi mah pasal tentang khianat kepada guru, jangan sampai ayeuna mah pasal tentang riyadhah ataupun tirakat. Tirakat itu belajar latihan meurih dina nyeangan ilmu. Yuhka hiji
yuka dicaritakeun naon anna jumlatan saya kosna sagolongan naon anna jumlatan saya kosna sagolongan min tolabatil ilmi nu tetep ti pirang-pirang santri anu nyuprih ilmu min tolabatil ilmi nu tetep ti pirang-pirang jalmi nu nyuprih ilmu min tolabatil ilmi nu tetep ti pirang-pirang jalmi nu nyuprih ilmu santri teh minhum eta tetep ti sapalihna itu tuh tolabah minhum eta tetep ti sapalihna itu tolabah Al Habibu Hasan bin Soleh Al Bahri Ari Habib Hasan bin Soleh Al Bahri Al Habibu Hasan bin Soleh Al Bahri eta Habib Hasan bin Soleh Al Bahri kana bukti nawan gidauhum sarapanana itu tolabah kana bukti nawan gidauhum sarapanana itu tolabah at-tamaro eta korma ma'atakhi sarta na persan wijen ma'atakhi sarta na persan biji wijen tulis biji wijen searching dina Google naon biji wijen itu aya aralit sagede kieu ta biji wijen tah daharna teh korma sareng biji wijen tos jadi aya sekelompok santri termasuk santri eta teh namina Habib Hasan bin Soleh Al Bahar. Sarapanana setiap pagina itu hanya dengan memakai sebutir korma hanya dengan korma jeung biji wijen salit puruluk nusok dipurulukeun biji wijen eta jika dina onde terang onde anu buleud sok aya nu bodas-bodasna tah sagede kitu biji wijen teh jika nu bodas-bodasna tah ngadahar korma jeung nu kitu ngapoena keur masantren teh setiap pagina meurih gitu henteu mewah ayeuna bubur haji atang henteu ayeuna atanapi jeung ati jeung daging ngajatoh henteu atanapi ayeuna kopi udud henteu tapi hanya memakan sebutir korma jeung puruluk wijen eta santri teh mang tahun-tahun paahda tuluy maparin hadiah paahda tuluy maparin hadiah sahabadul jironi sawareh nanti para tatangga sahabadul jironi sawareh ti pirang-pirang tatangga sahabadul jironi sawareh ti pirang-pirang tatangga marrotan kalawan sabalikan ilaihim ka itu tolabah al hubja kana roti sobahan dina waktu isuk-isuk wa masaan jeung dina waktu paso sore tuluy suatu ketika ada satu hari model meureun malam Jumat di pasihan ayeuna roti anu minangka mewah kan sadidintena naon korma ayeuna di pasihan roti duka lemona duka ramona roti nate nu mewah we pokona mah ngaran roti di Arab itu barang mewahnya roti itu kan roti di tengah nate kan sok kadang kambing guling ataupun ayeuna sosis bodog nah roti di Arab kan baradag lain roti nu 2000-an juga di dieu itu 100 ribuan hijina roti kan barang mewah ari korma kan murah paling oge korma mah gratis bahkan bisa ngalah 500 perakan mungkin hijina teh sebutir nate ayeuna dibere ayeuna enjing-enjing jeung sore dina satu hari di pasihan eta santri teh aya nu sodaqoh beureunya jiga ayeuna tah aya nu sodaqoh dibere roti nu mewah tah palama akalu maka dina samang-samang sanuang itu tolabah palama akalu maka dina samang-samang sanuang itu tolabah al-hubja kana roti nakoso maka ngurangan naon nuruhum cahaya nah itu tolabah walam yajidu jeung temendakan itu tolabah makana perkara wajadu merendakan itu tolabah
wajadu merendahkan itu tolabah karena itu ma qablu dina samemeh akalul hubja qablu dina samemeh akalul hubja. Akhirnya ketika memakan makanan mewah tersebut para santri teh cahayana leungit, cahaya ilmuna leungit, manehanana henteu mendakan karena seperti halnya biasa mendakan. Contoh atuh nu biasana jeung korma we padahal mah sadidintena nu makanan biasa meurih nalarna teh bisa sampaikeun sadinten 10 bed contohna teh. Tadarusna bisa sadinten misalkeun 1 juz. Terus ayeuna ilmuna bisa sampaikeun langsung nyerep. Ketika diobrolkeun ku guru teh langsung katangkep ilmu teh. Cerdas otakna teh. Ketika meurih, ketika daharna sederhana. Nah, suatu ketika daharna teh kalah dahar anu mewah. Nah, maka pada hari itu dia tidak memperoleh seperti hari-hari biasa. Henteu bisa nalar aduh mani hese ieu nalar 10 bet padahal hari-hari biasa nalar 10 bet itu udah ieu mah setengah bet oge mani hese. Terus ayeuna tadarus mani teu salemar-lemar acan sapoe teh. Aneh. Jadi kaganggu cahaya ilmuna, cahaya Allahna kaganggu, cahaya Nabi Muhammadna kaganggu ku eta makanan teu meurih teh mewah-mewah hirupna. Nah, terus ayeuna ilmu teh mani hese teh. Ngaji pasaran ayeuna misalkeun digeder ngaji tapi anu beunang dina otak. Nu nyangsang dina otak hiji-hiji acan. Hese we mintul otak teh. Karena apa? Karena hidup mewahan. Kuduna hidup meurih biasana hidup meurih kalah hidup mewahan manehanana teh janten teu meroleh ilmu, teu si santri ieu teh. Parojau maka balik deui itu si tolabah. Parojau maka balik deui itu si tolabah ilama kana perkara kanu bukti itu tolabah kanu bukti itu tolabah alaihi eta tetep di atas ma alaihi eta tetep di atas ma min aklit tamari nyatana nuang korma min aklit tamari nyatana nuang korma. Tuluy we eta si para santri teh akhirna kembali ke kebiasaan biasa, ke hari-hari biasanya. Eta nuangna jadi korma deui mendak we deui babari nalar jadi cerdas otak teh, hatena terbuka, maca Qur'ana jadi getol. Terus ayeuna ilmu anu diceraskeun ku guru teh nyarangsang narapel bari jadi ilmu. Jadi ilmu teh alias mendarah daging bisa diamalkeun, kapraktekeun ilmuna teh. Sadidinten jadi soleh soleha sabab kapraktekeun ilmuna. Tuh, itu teh ladang naon? Perih. Jadi catatan lamun hayang perah kudu daek perih. Sakali deui kumaha? Ieu teh kisah naon? Lamun hoyong perah kudu daek naon? Perih. Lamun hayang perah kudu daek perih. Perah teh adalah sesuatu yang mematikan kalau ayeuna di ular. Nyata sesuatu anu sangat bermanfaat di urang, di santri nyaeta ilmu teh akan mematikan ke musuh-musuhna. Nah, moal menang perah, moal menang ilmu lamun teu perih, kudu perih. Di ayeuna di pasantren hirup sederhana wae, nu dituang sederhana wae, untung mewah-mewahan bahkan puasa. Itu saya sadidintena itu riadoh dalam mencari ilmu. Mun hayang menang ilmunya kudu tirakat riadoh dinas ngajina bari tong ayeuna lah tong gagayaan tong loba ayeuna mewah-mewahan ayeuna mah hayang ka Alfamart sagala rupa tekenging nuju janji santri kudu perih ame engke lada ame menang perah kege lamun geus menang ilmu mah hidup bakal barokah hirup teh loba ilmu mah bakal loba duit hayang nanaon oge gampil lamun aya ilmu nama nya ngan moal menang ilmu hidup moal menang perah lamun di pasantrenan teu perih mun hayang mati kudu matuh naon mun hayang mati kudu matuh mun hayang mati hayang alus hayang ucapanana mati hayang ayeuna boga tingkah laku nu mati hayang ayeuna boga pangaruh anu alus nanti di masa depan maka kudu matuh keur di pasantrenna kudu istiqomah mun hayang mati kudu naon matuh lamun hayang boga perah kudu naon daek perih. Nah itu cerita yang barusan seperti itu ieu teh dicandak tina kitab Al Fawaidul Mukhtarah
Fawaidul mukhtaroh itu adalah faidah-faidah orang yang terpilih. Hikmah-hikmah dibalik orang yang terpilih. Halaman 258. Kebayangnya? Dua cerita cenah alhamdulillah. Orang simpulkeun. Cik ameh nerap ilmuna. Cerita pertama tentang naon? Jangan sampai khianat kanu janten gur. Karena ada kisah dari ahli sufi, orang yang sudah marifat ke Allah, ketika ada seorang murid datang ke seorang guru ingin belajar ismul a'dham, nama-nama Tuhan yang mulia, ternyata dites, diuji si eta murid ku guru nate di pasihan barang nu tertutup duka naon eusina dipiwarang ngadugikeun ka muridna nu aya di tempat jauh sana. Maka ketika di perjalanan si eta murid kumaha kalah ngarasa panasaran hianat kan cek guru nate ieu tepikeun ka murid kuringnya di ditu tekenging dibuka tekenging ieu mah dajang murid kuring anu di ditu ari di tengah jalan panasaran kalah dibuka ari borojol teh naon beurit hianat maka terus balik ayeuna ka guruna teh langsung senyum maneh cenah kitu lamun dibahasakeun mah senyum maneh cacak-cacak ayeuna dibere amanah kur nganterkeun unggul ieu geus teu bisa amanah tapi kalah hianat komo dibere ismul a'dham maka moal dibere ilmuna oge paham teu maka kita jangan sampai khianat kanu janten guru jangan sampai membelakangi kanu janten guru jangan sampai ngabohong kanu janten guru nanti tidak akan mendapatkan ilmu. Cerita kedua namanya naon? Cerita kedua yaitu tentang perih ataupun namina tirakat dina mencari ilmu. Nyata para santri termasuk Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar itu anjeunna termasuk santrina sadidintenan uang naon korma sareng biji wijen paling itu dahareun anu sederhana. Terus ayeuna di suatu hari kalah ngadahar roti anu mewah maka pas ngadahar roti anjeunna beda jeung hari-hari sebelumna nu tadina hari sebelumna bisa nalar teh dugi ka 10 bet bisa maca Quran teh dugi ka sajud sadinten teh ilmu nu diserap setiap dinten nu dicariosan guruna langsung kaserap langsung kaamalkeun langsung dina salatna kaamalkeun dina berjamaahna kaamalkeun dina sadintenna bahkan dugikeun ka mukimna sae engkena teh bakal pikirkeun ari ieu kalah pas hari tertentu pas mewah-mewahan kalah ngadahar roti kalah ilmuna teh teu beunang kalah teu biasa duh nah jadi hararese kadah kelud otak teh maka kembali lagi si santri tersebut ngadahar korma deui hidup sederhana deui akhirna kembali deui normal otakna cerdas deui hatena seukeut deui dina nampi kana cahaya ilmu dipasikeun ku Allah amalna jadi soleh-soleha deui mata kudu hirup naon sederhana kata kuncina lamun hayang boga perah kudu daek perih lamun hayang mati kudu daek dua anam roatan saya kosna hiji awewe jaat eta datang itu imroah teh awewe ila syaihi ka guruna Abdul Qadir tegasna ila syaihi Abdul Qadir Al Jilani ka Syekh Abdul Qadir Al Jilani iya Sultanul Aulia hiji awewe datang ka Syekh Abdul Qadir Al Jilani biwaladiha sarta anakna itu imroah biwaladiha sarta anakna itu imroah waqalat jeung nyarios itu imroah waqalat jeung nyarios itu imroah roa itu qalba waladi sadidat ta'luqi bika roa itu ningali kuring qalba waladi kana hate anak kuring qalba waladi kana hate anak kuring sadidat ta'luqi kana banget gumantung sadidat ta'luqi kana banget cumantel gumantung bika katuan bika katuan seh waharajtu jeung jadi kieu aya hiji awewe sumping ka Syekh Abdul Qadir Al Jailani nyanak murang kalina budak alit keneh murang kalina tuan seh ieu murang kali abdi teh meureunnan kieu bade dipasantrenkeun di tuan seh cina ngaos di tuan seh murang kali abdi teh dina hatena sok wae hayeuh nyebut-nyebut tuan seh Abdul Qadir Al Jailani hatena teh selalu cuman tel tuan seh wae nu disebut mama abi hoyong engal masantren ka tuan seh mama abi hoyong engal ngaos jeung tuan seh mama abi hoyong
engal ayeuna sasarengan sareng tuan Syekh dianterkeun we langsung ka tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani eta murang kalih ku mamahna teh. Wa rajatu jeung ngaluarkeun kuring, wa rajatu jeung kaluar kuring, wa rajatu jeung kaluar kuring an haqqi tina hak kuring, an haqqi tina hak kuring pi ditualad laka ka tuan Syekh, laka ka tuan Syekh maka ku kuring dianterkeun ka tuan Syekh. Pakhoda tuluy ngalap itu Syekh tuan Syekh Abdul Qadir. Pakhoda tuluy ngalap itu Syekh Abdul Qadir uka itu walad wa maro jeung marentah itu Syekh Abdul Qadir uka itu walad bil mujahadati kana sungguh-sungguh mujahadah bil mujahadati kana sungguh-sungguh wasuluki toriki jeung kana ngambah jalan makrifat ka Allah wasuluki toriki jeung kana ngambah jalan makrifat ka Gusti Allah bil mujahadati kana sungguh-sungguh wasuluki toriki jeung kana ngambah jalan makrifat ka Gusti Allah. Maka mau ngabilih pada masantren di dieu mah ceuk si Abdul Qadir Jilani teh yuk hidup ka hade kudu diajar mujahadah kudu diajar sungguh-sungguh ibadahna sungguh-sungguh belajarna jeung kudu sungguh-sungguh ngambah kana jalan marifat ka Allah ek diajarkeun ibadah sunnahna diajarkeun wiridna ku si Abdul Qadir teh pajaat tuluy datang tah tuluy ayeuna geus masantren caritana mah eta budakna teh masantren dia si Abdul Qadir caritana mah ieu teh geus lila caritana teh misalkeun mang geus sabaraha taun lah diajar mujahadah jeung si Abdul Qadir diajar ayeuna suluk diajar ayeuna ma'rifat diajar getol ibadah jeung si Abdul Qadir tuluy dilongok dianteran pajaat tuluy ngalongok huka itu walad saha umuhu indungna itu walad yauman dina hiji poe pawajadat tuluy mendakan itu si ummi huka itu walad nahilan barina anu kuru teh begang nahilan barina anu begang musparron tur anu pucet koneng musparron tur anu pucet pias atau pucet teh naon pias nah hapas dilongok teh lu nah ning anak kuring teh naon ieu naon begang asal nama kan lintu kalah jadi naon begang masantren teh kalah pias pucat rarayana teh min atharil ju'i tina pirang-pirang tapak lapar min atharil ju'i tina pirang-pirang tapak lapar tuluy kalah pias dan nahan wae naon nahan lapar teh mujahadah teh puasa wae tuh naon beurangna puasa wengina ayeuna tahajud wengina maca Quran wengina ayeuna aurad nahan lapar wasahri jeung melek teh hudang ti peuting tahajud wa akli hubji sairi jeung nuang kana roti gandum tuangeunana teh ku roti anu tina gandum roti biasa sanes tina beras asli beras putih patarokat tuluy ninggalkeun itu nah cenah anak uing teh jadi kieu padahal teh apa lu nuju dididik patarokat tuluy ninggalkeun itu umuh hukaitu walad wadaholat jeung asup itu umuh lisaihi ka guruna tuluy asup ka ruangan guruna ka bumi guruna paroat tuluy ningali itu umuh baina yadaihi di payuneunana itu syekh dujajan kana hayam jago dajajan kana chicken itunya hayam jago teh naon chicken dajajan kana hayam jago atawa chicken nah ari guru nama daharna teh jeung chicken jeung lajato jeung hayam jago ari anak uing cenah daharna jeung kur ayeuna naon gandum
Itu gandum sana pun beasnya gandum yakulu anu dahar yakulu anu nuang yakulu anu nuang itu Syekh Abdul Qadir nya bener yakulu nuang itu Syekh Abdul Qadir hu kana itu dajajan pakola tuluy nyarios itu umu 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 mana itu ya sayyidi hei tuanku ya sayyidi hei tuanku kasih Abdul Qadir tenaros ya sayyidi hei tuanku takulu ada jaja takulu nuang anjeun ada jaja kana ayam jago ada jaja kana ayam jago kana chicken wayakulu jeung nuang sahawaladi anak kuring wayakulu jeung nuang sahawaladi anak kuring asyairo kana gandum Oke, nah ari tuan guru tuangna nu enak, ari anak kuring mah tuangna anu biasa-biasa. Bawa doa tuluy ka ieu ya, naon namina teh karomah si Abdul Qadir keluar. Bawa doa tuluy neundeun si Abdul Qadir. Bawa doa tuluy neundeun si Abdul Qadir ya dahu kana pananganana si Abdul Qadir. Ya dahu kana pananganana si Abdul Qadir. Alal hidomi kana pirang-pirang tulang. Tuluy nyabak tulang tah model kieu mah ya. Ieu tulang contohna teh. Pan nuju nuang ieu nuang hayam, aya tulangna nya. Nah, langsung dicana. Pan inungna teh demo atuh ka ajenganana ka Abdul Qadir teh. Tuan Syekh, nah ai tuan Syekh tuangna raos jeung hayam, ari budak kuring cenah nepikeun ka begangna, tuangna sareng gandum. Langsung si Abdul Qadir teh nyanak tulang nu aya di payunana, tulang tilas tuangna hayam eta tulang hayamna dicanak kieu. Langsung ditunak kieu karomahna si Abdul Qadir tak kaanehanana. Eta tulang diajak ngobrol ku si Abdul Qadir. Waqala jeung nyarios itu si Abdul Qadir. Kumi kudu nangtung anjeun tulang. Kudu cengkat, kudu nangtung anjeun tulang. Biidnillahi kalawan idin Allah. Pakomat tuluy nangtung itu idom. Pakomat tuluy nangtung atanapi ngadeng itu idom. Tuluy we tulang teh narangtung kieu tilas tuangna jadi carengkat si tulang teh. Payunana ieu si ibuna teh kagetkeun. Nah cenah tulang aneh bisa nangtung. Pan cek si Abdul Qadir kumaha? Tulang ku kalawan izin Allah anjeun kudu nangtung eta tulang teh jadi cengkat si tulangna kares teh. Nah itu keanehan si Abdul Qadir kalawan izin Allah eta kan wali Allah atuh. Naon wae anu dipikaoyong dipasihkeun ku Allah cengkat eta tulang teh. Tuluy nyarios deui. Pakola tuluy nyarios sa Sayyidhu Abdul Qadir. Pakola tuluy nyarios sa Sayyidhu Abdul Qadir. Ida soro ibnukah kada fal yakul masa'a. Ida soro di mana-mana hayang jadi. Ida soro di mana-mana hayang jadi. Saha ibnuka anak ibnuki. Saha ibnuki anak anjeun. Saha ibnuki anak anjeun. Hakada kana sapertoskeun ieu kumi. Hakada kana sapertoskeun ieu idom kumi. Idom makola kumi. Fal yakul maka kudu nuang itu ibnu. Fal yakul maka pek nuang itu ibnuki ma kana naon wae perkara saa ngeresakeun itu ibnu saa karep itu ibnu ngeresakeun teh itu ibnu kana itu ma ceuk si Abdul Qadir anak maneh hayang jadi nu kieu aya nu bieu naon nu ditangtungkeun ku si Abdul Qadir tulang taleng hayang jadi tulang taleng nu eueuh mangpaat. Nah ai daging jeung tulang raosan mana nyada daging anu di dahar ku urang dagingna. Anak maneh hayang jadi nu kieu cek Abdul Qadir teh hayang jiga kieu hayang jiga tulang nangtung jiga tulang kieu anu eueuh mangpaatna. Sok lamun maneh anak maneh hayang jiga kieu hayang jiga tulang pan anu dialap mangpaat mah daging eueuh mangpaatna sok we dahar kumaha anak maneh cenah kitu. Dahar kumaha anak maneh hayang ayeuna miksu pek pesen hayang ayeuna lajato pek pesen hayang nu mewah-mewah pek pesen ngan wayahna anak maneh bakal jadi tulang hartosna. Tulang mah nyata perkara nu tidak berguna. Nanti di masa depannya anak tersebut tidak akan
guna sama sekali. Karena itu pengajaran piwuruk ti Syekh Abdul Qadir Al Jailani kanu janten santrina diajar merih puasa bukan akur hanya dengan gandrum untuk jeung nu mewah diajar merih wengi nawiri dan ngaos terus cengkat ayeuna bangun ayeuna tahajud itu diajar merih Syekh Abdul Qadir ngadidik. Nah itu sapertosan kitu ayeuna uih deui we carita singkatna uih deui saha teh ibuna tengah lokal atuh kitu mah percanten katuan seh maka eta murid anu nurut katuan seh jadi ayeuna wali abdal. Wali abdal teh hartosna wali sabawaheun wali aktob kutbul gaus nyaeta kutbil gaus itu sultanul aulia pangluhurna derajat wali nyaeta Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Gara-gara naon? Gara-gara muridnya itu selalu merih di masantren di Syekh Abdul Qadir. Nah, ya henteu ayeuna barang tuang anu mewahan terus daek hudang ti peuting terus ayeuna daek oge ayeuna riyadhah suluk mujahadah sungguh-sungguh belajar ibadah belajar ayeuna ilmu sehingga anjeunna jadi wali oge. Pahamnya? Tuh itu carita anu kadua bahwa lamun hayang peurah hayang boga peurah kudu daek peuri lamun hayang mati kudu daek matuh. Dua cenah cerita tentang eta tilu berarti caritana atau sabriji tilu 5 4 tos baca logatna sok ameh tiasa hidup macana. Lutfi oke. Baca Salman ameh tiasa cok bagikeun eta naon eta ada eta naon itu hah ningali ka dia ieu atuh saurang kuduaan we heula ke urang dibagi ratakeun jeung bala-bala sok bagikeun heula ka pamegat saurang hiji kuduaan heula sok dibaca ngali bagikan mana bala-balana seueur istri pada iya sok baca asal baca menteri baca mual sok baca heula tos be yang istri eta teh weni bagikeun ieu hiji kuduaan heula eta sok engal sok nu saja baca ame paham ngopi ya bagian ya hiji ewang heula cekapkeun sing cekap hiji ewang baca janah baca